Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Simkuring bade macakeun sajak kanggo wargi-wargi Simkuring anu aya di Ekuador sareng di tempat-tempat anu sanesna. Judulna Sisi Jalan di Guayas. Kenging Puspa Atikan Madani. Tuh. Di samana tempat ribuan nyawa ngan saketapan. Siraru isuk patulayah sisi jalan riabna ngan sapeting. Isukna bruh breh bugang ngaringkang ukur dirungkupan. Layon nusakarat saru can kapulasara. Wadal sasalat korona. Canggih ku teknologi euharti. Musuh nyusup tan katingal. Tungtung balati. Kari sabresna nekuk dada nyamber nyawa. Balanga hartina tiwas. Perlaya. Di samana tempat geus tepenting sahanupati. Awak sakujur kari sebakeunan isuk. Rek cerik keur sahanya cerik. Diwat ketir kasedih temanggihuna. Nyile ngitung ranjukna ambekan. Langit tembong tina sarik si jandela tewala kaya. Tungkul nurup jabang sukma nuker tahlil panuntungan. Purwakarta 15 April 2020. Hatur nuhun.